Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala rajulun li'aliyin karramallahu wajhah, ya amiral mu'minin sif lana ad-dunya. Qala wa ma asifu laka min dari man sahha fiha saqama wa man amina fiha nadima wa man iftaqara fiha hazina wa man istaghna fiha uftutina fi halaliha al-hisabu wa fi haramiha al-iqabu wa mutasyabihuha al-itabu. Wa qila lahu dhalika marratan ukhra faqala atulu am aksuru faqila qassir faqala halaluha hisabun wa haramuha azabun. Wa qala Malik ibn Dinarin ittaqu as-saharata fa innaha tasharu qulubal ulama, yakni ad-dunya. Wa qala Abu Sulaiman ad-Darani idza kanatil akhiratu fil qalbi ja'atid dunya tuzahimuha fa idza kanatid dunya fil qalbi lam tuzahimha al akhiratu. Masih keneh babu dhammid dunya, ya, masih keneh tentang bab ngahina atau mencaci merendahkan dunia. Artinya hal-hal anu henteu manfaat di akhirat, itu ngaranna dunia anu mana urang sararea minengnya katipu ku dunia. Wa qala rajulun li aliyin karramallahu wajhah, dan berkata seorang lelaki kepada Sayyidina Ali karramallahu wajhah, ya amiral mu'minin. Perkataannya, wahai amiral mu'minin, siflana, semoga mensifati engkau lana untuk kami ad-dunya akan dunia. Qala, maka menjawab Imam Ali, wa ma asifu laka min dari man sahha fiha saqam. Wa ma akan apa asifu mensifati aku laka bagi engkau min dari man dari negerinya orang sahha yang tadinya sehat itu orang fiha di dunia saqama dia menjadi sakit. Wa man amina fiha, dan orang yang merasa aman fiha di dunia nadima maka dia akan menyesal. Wa man, dan siapa orang iftaqara yang merasa butuh fiha pada itu dunia hazina maka dia akan bersedih. Waman, dan siapa orang istaghna yang merasa tidak butuh itu orang fiha pada dunia uftutina maka difitnah diuji itu orang. Fi halaliha al-hisabu, dalam halalnya itu dunia, al-hisabu bahwa hisaban, wa fi haramiha, dan dalam haramnya itu dunia, al-iqabu adalah siksaan. Wa mutasyabihuha, dan yang mutasyabih atau yang syubhat daripada itu dunia, al-itabu adalah cacian. Itunya jadi cek Imam Ali radhiyallahu taala anhu haja ku Imam Ghazali dibulak dibalik diutahkeun kabeh tentang perihal-perihal pencacian atau penghinaan dunia. Supaya naon? Supaya hate urang teu ngarasa betah di alam dunia, supaya hate urang lain ngajadikeun dunia tujuan urang, supaya hate urang henteu jadi patokan tentang dunia. Jadi ku Imam Ghazali dibulak dibalik terus diasupkeun dawuh-dawuh para ulama, diterangkeun dawuh-dawuh para sahabat
tentang tidak berartinya dunia di akhirat engke. Gitunya. Oke, ayeuna di dunia ieu berarti ayeuna di dia berharga, tapi engke di akhirat dunia eta moal berarti, moal berharga. Jadi aya jelema nanya ka Imam Ali, ya Amirul Mukminin gitu, siflana ad-dunya gitu, muga salira nerangkeun ka abdi tentang dunia. Pemacik Sayyidina Ali, wama asifu laka min dari man sahha fiha saqab. Gitu. Dek nerangkeun naon kaula ka anjeun? Nerangkeun negeri jelema nu tadina cager hirup di dunia jadi geringnya cager urang teh bahagia sehat kawin we geus kawin reuneuh pamajikan geus reuneuh teh leng kana sirah teh gitu. Nah jadi lieur kieu hirup teh kitu pan da kamari masa bahagia hirup teh. Nah geus kawin jadi jangar kieu gitu pan leuy ngajuru ai geus ngajuru teh kudu sesar leng deui gitu kana sirah teh asup daftar BPJS teu nyaho-nyaho acan dipotong dina rekening teh BPJS teh da teu bisa daftar saurang kudu sakula warga lieur deui kitu Pak. Enggak nu cager teh jadi gering gitu, nu cager teh jadi gering, nu normal teh jadi lang-lang ling-ling. Itu dunia teh kitu nya, kitu dunia teh eta teh sararea daek teu daek sararea kitu. Masyaallah nya tuluina kumaha tuluina cek Imam Ali wa man amina fiha nadima sajal manu ngarasa aman di dunia manehna bakal haneueuh ngarasa tenang ngarasa aman ngarasa santai sia ujug-ujug datang maut gitu ban hos we maut kumaha haneueuh kaduhung baheula di alam dunia henteu migawe kahadean wa man iftaqara fiha hazina jalma nu butuh di alam dunia pasti pinuh ku kasedihan. Saha jalma nu teu butuh di alam dunia gitu kabeh butuh gitu kabeh butuh dahar butuh sare butuh kendaraan butuh pakaian butuh cai kabeh jalma sa alam dunia butuh leungit weh pangabutuhna sedih gitu ban sedih hayang dahar dahareunana sedih hayang mani caina sedih hayang kamalang duitna sedih itu sedih ban butuh da jelema hayang kawin awewena sedih gitu ban dunia sagala sedih daruhumumnya negeri sedih dunia teh jadi nu sedih teh lain urang wungkulnya sararea sing gede hate sakabeh jelema sa alam dunia teh sararedih naon sabab katutup kabeh ku pangabutuh gitu pinuh ku pangabutuh atuh kudu kumaha kudu sabarnya sararea kudu sabar tah sabar eta teh jadi ganjaran engke di akhirat tungguan we tapi kairaha cenah pangarasa sabar teh satungtung ngarenghap eta sabar hartina tepi ka paeh nya sabar teh tepi ka paeh jadi can paeh mah tong eureun sabar keweh di mana hayang eureun sabar di mana geus paeh nya geus paeh ta eureun we sabar teh gitu satungtung hirup mah terus ulah eureun tina sabar sabab urang teh pinuh ku pangabutuh wa man istaghna fiha uftutina sajal manu ngarasa teu butuh ngarasa beunghar di dunia uftutina pasti diuji gitunya orang teh
nguat-nguat maneh nahan diri gitu tina sagala rupa hal anu matak nyilakakeun. Itu nahan diri supaya orang teu butuh kana dunia. Gitu ban? Tah jelema nu teu butuh kana dunia kumaha tutina diuji. Diuji panasaran we batur teh. Panasaran hayang ngetes, hayang ngecek bener apa henteu. Gitunya fi halaliha al-hisab, halalna dihitung. Waduh, halalna teh halalna dibalitung ke cenah cek riwayat pan gitu di mana ke jelema maut di hadapan Allah diadili lamun manehna boga harta ditanya ku Allah di mana maneh neangan harta atau di mana maneh menang eta harta. Tuluina dikamanakeun eta harta maneh. Dua pertanyaan, hiji di mana, dua di kamana. Insyaallah nya tak kitu tah. Hese akhirat teh wah maneh teh babari surga teh. Teu hudang sarejol ahli surga henteu. Jadi ahli surga teh make perjuangan, make perih, make capek, make nyeri hati gitu ban. Itu make nyeri hati hayang jadi ahli surga teh. Sabab batur mah mak migawe doraka, orang mah nahan diri supaya ulah doraka. Gitu ban. Nah, eta teh nu halalna. Wa fi haramiha al-iqab, dina haramna eta dunia eta siksaan. Insyaallah nya. Jadi aya riwayat pan. Ya riwayat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu miwarang ka saha? Miwarang ka hiji awewe ti golongan Ansor. Anu mana awewe eta teh ngomongkeun batur. Cek Nabi ka dieu maneh utahkeun ku maneh. Itu sanggeus ngomongkeun batur tuluy utah. Ai pas utah teh ngutahkeun naon tah? Ngutahkeun getih lalamaran. Hartina jelema nu ngomongkeun kagorengan batur cek Kangjeng Nabi sarua jeung jelema eta ngadahar daging jeung getih dulurna nu atah gitu. Eta teh ngomongkeun batur. Alladzina ya'kuluna riba, itu jalma-jalma anu ngahakan riba. Manehna henteu ngahakan kecuali kana seuneu neraka. Gitu kan? Haram riba. Peke maneh bebas rek berdalih sedalih apapun. Gitu rek ngadalil sekeren apapun ngan cek Nabi ngaran riba teh haram, cek Allah jalma nu ngahakan riba teh ngahakan seuneu dina jero beuteungna. Itu hararakan gusia riba jik sing beuki tah kabang teleg gusia dalilan gusia Qur'anan jeung hadisan itu hakan gusia neraka juk dalilan. Kumaha jawab pengusaha da aing moal beunghar lamun teu kabang, aing moal maju lamun teu kabang, aing nanya nah bang nu mere rezeki teh apa Gusti Allah. Nah bang anu ngamajukeun usaha teh apakah Allah. Sia teh teu tobat itu nginjem duit ka rentenir hakan Gusti itu rajet sia usahana jik lalajoana. Jelema nu nginjem duit ka rentenir dipake usaha 1.000.000% rajet usaha. Lamun Gusti Allah nyaheun ka eta jalma. Orang teu faham Islam model kumaha zaman ayeuna. Gitu rentenir digugu, pinjol digugu gitu kan. Bank digugu gitu kan. No haram digugu. Tuluy weh wiridan. Tuluy ngadoa gitu. Kumaha ceuk Nabi? Gitu. Hadisna naon dan nu as-asa aghbarat. Gitu. Aya hadisna panjang. Wa ma'kaluhu haram wa mashrabuhu haram gitu kan. Aya jelema nu beyetuk cek Nabi.
kebul gitu kan, sujud ke Allah, ngadoa ke Allah, tapi pakaianana haram, dahareunana haram, fa anna yustajabu lahu, kumaha dek diijabah ku Gusti Allah. Itu dunia teh nya, berarti jelema-jelema anu mentingkeun dunia. Dia dah atak nu geus nginyeum ka Bang tobat sia tobat. Neraka sia nya gitu. Da abdi mah haji paduli goblok. Haji oge neraka sia gitu. Emang Gusti Allah eleh ku haji gitu. Emang haji jeung Allah hebat mana gitu. Abdi mah ajengan paduli goblok, ajengan edan gitu. Kalau bok rentenir begitu Pak. Ai maneh kumaha hirup teh. Gitu. Neraka nya tah eta teh haram nya. Haram teh neraka gitu. Matak diterangkeun ku Nabi sahajal manu ngadahar barang anu haram asad jawarihuhu sya'a am aba. Anggahota badana pasti doraka. Manehna karep atawa teu karep, sadar atawa teu sadar, lamun ngalebok barang haram nya gitu. Empek we rek ngadalil kumaha ge ceuk aing merentenir teh haram gitu. Jigu rek ngadalil kumaha ge kumaha maneh bukan itu nya doraka. Masyaallah nya tah. Tuluina kuma waqila lahu dzalika marratan ukhra. Terus ditanyakan kepada Sayyidina Ali pada bagian yang lain. Fagala maka menjawab beliau atulu am aksur, memanjangkan aku atau memendekkan. Fakila qasir, maka dikatakan pendekkanlah. Fagala halaluha hisab wa haramuha azab. Maka menjawab Imam Ali bahwa yang halalnya adalah hisab dan yang haramnya adalah siksaan. Wa qala Malik bin Dinar, dan berkata Imam Malik bin Dinar, ittaqu as-saharata. Hati-hatilah engkau atau takutlah engkau as-saharata akan tukang sihir. Fa innaha maka sesungguhnya itu saharah tasharu qulubal ulama, mensihir itu saharah akan hati-hatinya para ulama. Yakni bermaksud itu Sayyidina Malik bin Dinar ad-dunya akan dunia. Ya. Ulama ge kasihir rahimani. Ulama ge kasihir. Nah, apa riwayat Barsiso? Na'udzubillah tsumma na'udzubillahnya. Ulama agung muridna ribuan, apal ismullah al-a'zam. Kunaon elehna? Ku dunia, ku awewe, ku pamajikan. Elehna ku pamajikan. Atak pamajikan ulama teh syaitan lalabana mah. Ai mane. Bener pamajikan ajengan teh lalabana mah syaitan. Panu mangaruhan ajenganana salakina supaya keren saha? Pamajikanana. Nu mangaruhan salakina supaya nganyuk mobil teh saha? Pamajikanana. Nu mangaruhan salakina supaya ngacaprak teh saha? Pamajikanana. Nu mangaruhan salakina supaya nginjem kabang teh saha? Pamajikan. Eta teh pamajikan ulama ieu mah siga kumaha pamajikan maneh. Ya. Ane sok salah paham wae. Jadi ulah jol ngarasa soleh. Pemajikan aing masalaman leuwih parah pemajikan mana? Pemajikan ulama ge lolobana syaitan gitu kan? Syaitan dan ngingetan kasalaki teh dunia, dunia jeung dunia, duit gitu kan? Geus duit mobil, geus mobil imah, siga istana gitu kan? Wah geus kitu gaya hidup, handphone gitu kan? Minang kana manaon di rumah makan. Jalan-jalan wae dan dunia geus. Itu banget di kitu di kieu pakaian di kitu di kieu. Akhirat-akhiratan pamajikan ajengan teh. Itu nah, pamajikan ajengan nu kitu teh kitu Pak. Nah, nu kitu teh lolobana pamajikan ajengan. Syaitan nungkul gitu kan.
cek Sayyidina Malik bin Dinar tukang sihir gitu. Ajengan-ajengan teh ka sihir kunaon? Ku dunia. Komo lamun geus loba jamaah ban. Ajengan geus loba jamaah mah kan poho atuh. Poho rarasaan geus jadi wali ban. Jol ngacaprak nanti ka mana karep we. Jol sasalaman gitu dicilaman gitu ban. Itu jol barokah kesal gitu. Dan muridna geus ribuan. Wah, geus ngacaprak ajengan gitu ban. A'udzubillah tsumma na'udzubillah. Sihir dunia itu sihirnya. Allah ngalaman meuneuh di loba ajengan pahameun gitu. Aduh, aing. Ya Allah nya. Poho da ngajina eureun ban gitu. Maca hadisna eureun, maca Qur'anna eureun, rasaan geus jadi ahli syurga. Faqala Abu Sulaiman Ad-Darani, dan berkata Sayyidina Abu Sulaiman Ad-Darani, idza kanatil akhiratu fil qalbi, apabila berada apa al-akhiratu akhirat fil qalbi di dalam hati, ja'atid dunya, maka datang apa dunia tuzahimuha, mendesak itu dunia akan itu akhirat gitu kan. Fa idza kanatid dunya fil qalbi, apabila berada apa dunia fil qalbi di dalam hati, lam tuzahimha, maka tidak akan mungkin mendesak akan itu dunia apa al akhiratu akhirat. Jadi lamun dina hate urang aya akhirat, pasti dunia teterjelan datang. Itu hayang ka aku, hayang kabawa. Naon we sagala rupa. Lamun dina hate urang aya akhirat gitu. Tapi sabalikna lamun dina hate urang dunia malulu, maka akhirat jauh gitu. Akhirat jauh hese dibawana dadina hatena pinuh dunia. Hesenya ya diajar seetik kumaha carana hate urang teh pinuh ku akhirat. Tujuan urang teh akhirat. Maksudnya lain ulah dagang, lain ulah usaha, lain gitunya. Maksudna lain ulah loba duit, lain maksudna ulah poho akhir. Juk dagang tapi sing jujur, at-tajirus saduq kitu kana ma'i fil jannah. Jelma pedagang anu jujur cek Nabi, bareng jeung Nabi jeung kami di syurga. Juk sing beunghar tapi sing barahan, tong di aku nu urang eta titipan nu Gusti Allah. Jug urus yatim, jug urus fakir, urus miskin. Jelma-jelma nu model kitu, jelma-jelma nu bahagia di akhir. Gitu kan? Lain ulah usaha, lain ulah boga pamajikan, lain ulah dagang, lain. Tapi dunia lain tujuan. Kumaha carana ieu kabeh jadi cukang lantaran keur kasalamatan orang di akhirat. Jadi tong dina hate tapi dina saku, tong dicintai tapi dinikmati. Itunya ulah dicintai tapi cukup dinikmati. Fa idza kanatid dunya fil qalbi lam tuzahim hal akhirah, li'anna al akhirah karimatun, karena sesungguhnya akhirat adalah sesuatu yang mulia. Wa dunya laimatun, dan dunia adalah sesuatu yang terhina. Wa hadza tasydidun azim, dan bahwa ini adalah peringatan yang sangat. Wa narju ayyakuna, dan berharap kami ayyakuna akan berada apa ma sesuatu zakarahu yang telah menjelaskan akan itu sesuatu. Siapa Sayyar ibnul Hakam, Sayyar bin Hakam as-sah adalah yang sahih. Idh qala, karena berkata beliau, ad-dunya wal akhirah yajtami'ani fil qalbi, bahwa dunia
dan akhirat yajtami'ani adalah berkumpul dua-duanya fil qalbi di dalam hati. Fa ayyuhuma ghalaba, maka mana saja yang dari keduanya ghalaba adalah mengalahkan, kana maka berada, fa ayyahuma maka akan yang mana saja daripada keduanya ghalaba menguasai, kana maka berada apa al-akharu yang satu lagi, tab'an adalah yang mengikuti, lahu akan yang itu akhar. Jadi kumaha cek Sayyidina Sayyar bin Hakam, jadi dunia dina hate teh jeung akhirat teh barang duanana gitu. Mana anu leuwih kuat gitu, tah eta berarti anu ngilu gitu. Di mana dunia anu kuat berarti akhirat kabawa kana dunia. Itu dunia anu kuat ya berarti ngajina lil duit. Dunia anu kuat berarti maca Qur'ana supaya benghar. Dunia anu kuat berarti jarahna supaya loba duit gitu pan. Dunia anu kuat berarti ngajina supaya terus kabeh jadi akhirat nage ditarik jadi dunia. Kabeh we jadi ngalah duit. Itu mun teu ngalah duit ngalah awewe gitu. Mun teu ngalah awewe ngalah kahormatan. Mun teu ngalah kahormatan ngalah pujian gitu. Di bajuna hayang kapuji, ceramahna hayang kapuji, ngajina hayang kapuji gitu, minangkana wiridanana hayang kapuji, dan kuat dina hatena dunia. Daek teu daek saha wae jelemana bae we rasakeun kuat mana dina hate urang dunia jeung akhirat gitu. Tong tamatak diajar ban tak hese aya mane soleh teh teu babari hese soleh teh da teu bisa ngaji jurumiah ngaji tasrif jual bersih hate henteu da eueuh bagian atuh jurumiah jeung tasrif mah teu ngabahas bersih hate, atau ngaji fikih jual bersih hate henteu da lain paranti. Ngaji fikih mah keur nguruskeun awak zahir gitu ban, nguruskeun hate mah ngaji tasawuf gitu ban. Kudu ngaji tasawuf gitu pan, ngarah naon, ngarah urang bener hate urang, nyaho hate urang. Tak kitu hate pan dina hate teh aya nafsu, dina hate teh aya nafsu. Mana nu kuat dina hate? Nu kuatna dunia nya geus, haolna ge pupujieun. Tau ngayakeun haolna ge neangan duit gitu kan. Ngayakeun haolna ge hayang disebut keren gitu ban, hayang disebut soleh, hayang disebut daekan, anjir riweuh ban sok sia gitu ban. Atuh lamun kitu mah ulah haul salah deui, teu ngayakeun haul oge salah tuh nya kan riweuh nya. Kudu kumaha tuh, kudu tuluy ngayakeun haul, kudu tuluy ngomean hate gitu supaya tujuanna lillahi ta'ala. Kudu tuluy ngalaksanakeun ibadah, kudu tuluy ngomean tujuan supaya tujuan ibadah teh urang teh Gusti Allah. Tuh mana nu kuat ya, lamun dina hate teh nu kuat teh akhirat, kabawa kabeh ka akhirat. Dagangna keur akhirat gitu kan, kawina keur akhirat, tanina keur akhirat gitu kan, usahana keur akhirat, da hatena akhirat gitu. Jelema mah kumaha ceuk hatena we, ka mana ye hatena, kana dunia apa kana akhirat. Aduh eta teh eueuh nu apalnya kecuali urang sorangan, batur mah teu apaleun gitu, batur mah teu apaleun. Allahu akbarnya. Nah, pariksa deui hate teh, kontrol deui hate teh ka mana itu tujuanana gitu. Der deui, diajar deui, gagal deui kitu diajar deui, omean deui gitu diajar deui, terus diajar. Tepi ka iraha mang, tepi ka paeh, diajarna tepi ka paeh. Masya Allah, Masya Allah. Tatuluina kuma wa qala Malik bin Dinarin
Jangan dika dan berkata Sena Malik bin Dinar bikadri ma tahzan lid dunya yakhruju hammul akhirah. Masya Allah. Bikadri ma tahzanu lid dunya, dengan seukuran sesuatu tahzanu bersedih engkau lid dunya karena dunia, yakhruju maka keluar apa hammul akhirah kepentingan akhirat min qalbika gitu dari hati engkau. Sedih orang mapan sedih wae ku dunia teh, sedih wae ku dunia teh teu beunghar, sedih teu kabeli sawah, sedih teu nyanung, sedih gitu pan teu kabeli mobil, sedih tah teh akhirat teh kalaluan. Eueuh dina hate teh eueuh akhiratan. Dunia we dunia dina hate teh. Abobrek teh dunia bohong lah, bohong. Tahajud mewek dah yang beunghar sia bohong lah gitu pan. Wiridan ribuan dah bohong ngaji yang beunghar sia mah gitu pan. Hese kan? Coba hese kan? Da jarang adunya jelema wiridan hayang ka akhiratnya. Di dia ya nu ngariung di dia ya ngomongkeun bener ieu mah lain tudang-tuding gitu. Lain tudang-tuding ieu mah ngomongkeun bener. Jelema wiridan terus hayang dihampura dosa. Hese kan? Hese. Hese dah urang mah rajin urang mah wiridan teh upami babari sagala rupi pamaksada gitu. Lancar segala rupi usaha gitu. Pamajikan matak tunuk, waduh eta mah getol gitu wiridan teh sakhir li we gitu. Aduh aing wiridan hayang dihampura dosa. Itu wiridan hayang insyaallah nya dunia teh nya eta teh dunia. Omean teh sedih wae pan urang mah ku urusan dunia. Wa bikadri ma tahzanu lil akhirah, jeung ku saukuran perkara nu sedih anjeun ku urusan akhirat yakhruju hammud dunya maka keluar kabingung atawa urusan dunia tina hate anjeun kitu ban. Lamun akhirat sedih tinggalin ngaji, sedih tinggalin maca yasin, sedih tinggalin maca salawat, sedih minangkana mah tinggalin itu kehadean kumata pasti dunia nanti na hati leungit munur seetik hesenya hese rudetnya hati teh rudet gitu kan urusan dunia teh. Wahada nah bahwa ini iktibasun adalah mengambil mimma dari sesuatu qalahu yang mengatakan akan itu sesuatu siapa Aliun karramallahu wajhah, Imam Ali karramallahu wajhah haitsu qala sekiranya berkata beliau ad-dunya wal akhirah dzarratani, bahwa dunia dan akhirat adalah bagaikan dua maru, dua perempuan. Fabikadri ma tarda ihdahuma, maka dengan ukuran meridhakan engkau akan salah satu daripada keduanya, tuskhitul ukhra, maka membuat marah engkau akan salah satunya. Gitu ban? Cek Imam Malik mah dunya teh siga dua maru, siga dua awewe upami nu sepuh ridha nu anom benu kitu ari sia nya. Di mana nu anom ridha nu sepuh benu jadi nu nyanung ulah hayang ridha duanana bingung. Jadi rumus nyanung dek ku aing dibejaan di mana-mana dek nyanung ya mane ulah maksakeun duanana ridha, ulah maksakeun duanana sepakat kecuali salah sahiji pegat otakna. Itu kecuali kan. Nah, itu kan nu nyanung mah gitu. Geus we da di mana nu sepuh ridha, nu anom pasti benu. Di mana nu anom ridha, nu sepuh pasti benu. Tah keur nu nyanung geus di tengah-tengah, nikmati we keduanya. Nikmati
keduanya kenweh itu parebut urang marebutkeun urang da itu menugarelo duana itu kan marebutkeun dunia jadi garering sorangan saletres sorangan merebutkeun dunia begang teh tuh paeh weh neraka itu jadi lumayan nu kolot supaya ka neraka teh canu apa nalika aral kana katangtuan pangeran paeh biar ku ka surga isia bener teh nah, gitu tak canu ngarah pararae ngarah ka neraka sok dah heuras teh ngaji nya ngaji da bener lah mun teu narima kana katangtuan nyalalaki ge sarua teu narima katangtuan kana katangtuan pangeran paeh neraka gitu. Ta dunia teh kitu pan urang teh dunia teh prioritas kan. Dunia teh wah urang teh hidup mati urang, nafas urang gitu keseharian urang teh untuk dunia kan. Untuk istri, anak-anak, untuk suami, untuk harga diri, untuk nama baik. Wah syaitan gabe pan cek ihya. Cek ihya mah syaitan. Setiap akhirat cek ihya mah geus akhirat cek ihya mah dunia mah cek nafsu dipilih ku sararea hawa nafsu teh tentang kepentingan dunia waduh hesenya matak lain wali-wali teuing mah salamet matak aya sholawat ujang matak aya sholawat teh supaya urang disyafaatan ku Kangjeng Nabi urang mah teu kasep, urang mah teu soleh, urang mah jelema loba doraka tah maca sholawat teh supaya ku Kangjeng Nabi disyafaatan di akhirat. Tah hadir hawalna para wali teh mika cinta ka para wali Allah, ka para ulama Allah teh supaya urang disyafaatan ku para wali Allah kitu maksudna diajakan hadir haul para wali teh gitu ban naon atuh amal urang mah gitu ban amal urang mah naon gitu salat urang mah naon wiridan urang mah naon lamun dek ditimbang ku timbangan akhirat gitu jajauheun ditarima gitu ban sugan we atuh sugan ari maca sholawat mah ari ngagungkeun nabi mah sugan we sugan aing ngagungkeun wali mah ngagungkeun kakasih Allah itu maksudna teh supaya urang ngarti gitu pan supaya urang salamet itu tuluina kumaha wa qala al-Hasan dan berkata Imam Hasan Al-Basri wallahi laqad adraktu aqwaman kanatid dunya ahwanu alaihim min at-turab alladzina tamshuna alaihi ma yubaluna asharaqatid dunya am gharabat dhahabat ila dha aw dhahabat ila dha wa qala rajulun lil Hasan ma taqulu fi rajulin atahu Allahu malan fahuwa yatasaddaqu minhu wallahi demi Allah laqad adraktu sungguh aku telah mendapati aqwaman akan golongan-golongan kanat yang berada apa dunia ahwanu alaihim adalah lebih hina lebih rendah bagi mereka minat turabi daripada tanah alladzina tamshuna alaihi alladzi yang tamshuna berjalan mereka alaihi di atas tanah ma yubaluna tidak memperdulikan mereka asyarakat apakah terbit apa dunia am gharabat atau terbenam zahabat ila hadza pergi kepada ila dza kepada ini atau zahabat ila dza atau pergi kepada ini itunya nyata para sahabat gitu para sahabat junjunan sallallahu alaihi wasallam Imam Hasan Basri maban tabi'in guruna para guru-guruna Imam Hasan Basri teh para sahabat mah asli eta mah murid Nabi atuh da geus teu ngurus dunia gitu nya
Tuluina kumaha tuluina ma yubaluna wa qala rajulun lil Hasani, dan berkata seorang lelaki kepada Imam Hasan, ma taqulu fi rajulin atahullahu malan fahuwa yatasaddaqu minhu wa yasilu minhu. Ma taqulu, ma akan apa taqulu berkata engkau atau berpendapat engkau fi rajulin mengenai seorang lelaki atahullahu yang mendatangkan atau memberi kepada itu lelaki siapa Allah malan akan harta. Fahuwa, maka itu lelaki yatasaddaqu minhu adalah bersedekah daripada itu harta. Wa yasilu minhu, dan menyambung tali persaudaraan minhu daripada itu harta. Ayahsunu lahu ayyata'ayyasha fihi, apakah boleh lahu bagi itu orang ayyata'ayyasha untuk bersenang-senang itu orang fihi pada itu harta, yakni yatana'ama maksudnya bersenang-senang. Faqala, maka berkata Imam Hasan, la, tidak. Lau kanat lahu ad-dunya kulluha, seandainya berada lahu adalah tetap bagi itu orang apa dunia kulluha kesemuanya, maka tidak berada lahu boleh bagi itu orang minha daripada itu dunia illal kafafu kecuali secukupnya. Wa yuqaddimu dzalika liyaumi fakrihi, dan mendahulukan itu orang akan itu harta bagi hari kebutuhannya. Wih, gitunya Imam Hasan Basri mah geuningan. Itu ditanyakan pangresa lamun aya jelema beunghar itu sedekah nyambung persaudaraan nulungan itu nulungan ieu meunang teu jelema eta senang-senang. Macek Imam Hasan teu meunang itu kecuali saukuran pangabutuhna. Tuluy kumaha tuluy nyiapkeun eta jalma keur poe kafakiranana nyata poe kiamat. Ulama manya siga kitu geuningan itu. Diajarnya orang diajar saeutik-saeutik ulah mentingkeun dunianya. Sing beunghar tapi sing beunghar tapi ulah cinta kana dunia tapi sing beunghar. Teu rame kan bisi kieu bisi loba jelema anu katempona zuhud padahal hatena mak kana dunia gitu, katempona mah miskinnya gitu, katempona soleh gitu padahal hatena kekerheut hayang beunghar anu kitu mah leuwih salah gitu ban. Mending nu beunghar we sakalian tapi hatena teu hayang beunghar gitunya. Dibagikeun hartana di jalan Allah, dipakai berjuang di jalan Allah. Keur manehna mah teu pernah nyokot gitu. Keur manehna mah teu pernah nyokot. Saukuran pangabutuhna wungkul, saukuran pangabutuhna wungkul. Tulina kuma wa qala al-Fudail law anna ad-dunya bihadzafiriha. Wih, ya luar biasa dia. Wa qala al-Fudail, dan berkata Sayyidina Fudail bin Iyad, law anna ad-dunya bihadzafiriha, seandainya dunia dengan segenap isinya uridat alayya, diajukan kepadaku halalan halnya yang halal, la uhasabu alaiha, tidak dihisab apa alaiha itu dunia, fil akhirah, di akhirat, la kuntu atakadzaruha, maka tentu berada aku adalah menganggap jijik aku akan itu dunia, kama yatakadzzaru ahadukum, sebagaimana menganggap jijik salah seorang dari kalian al-jifata akan bangkai, idza marra, apabila melewati itu ahad biha, akan itu bangkai, antusiba, akan mengenai itu bangkai, thawbahu, akan pakaiannya itu orang. Luar biasanya Sayyidina Fudail bin Iyad itu lamun teh mah dibere dunia jeung saeusina kabeh
Tapi moal dibalitungkeun moal dihisab mau gitu sanajan moal dihisab anger we jadi bulak-balik digular-gilir ke dunia anger kotor itu anger dunia mah moal manfaat di akhirat dunia mah moal nguntungkeun di akhirat kirunya latihan dina hate teh minang pan dibejakeun neangan naon deui atuh hayang naon deui atuh nya hayang duit sok teangan duit geus aya bayarkeun hutang nya geus beres hutang sedekahkeun di jalan Allah hayang naon deui atuh kitu nya hayang pamajikan sok kawin hayang pamajikan mah urus pamajikan seja ngalaksanakeun parentah Allah nya urus biayaan pamajikan teh didik pamajikan teh seja ngurus gitu anu dijieun ku Gusti Allah niatan ibadah boga pamajikan hayang naon hayang mobil sok meuli atuh hayang mobil mah geus aya mobilna pake ngaji atuh lamun teu dipake ngaji inyeumkeun ka batur cenah dipake ngaji lamun nya mah keukeuh si nafsu teh hayang mobilna pakai ngaji supaya jadi ganyaran hayang naon deui hayang imah hayang gedung ok nyieun atuh nyieun nu gede sugan 1000 meter nyieun gedungna nya geus kitu pake pangajian kitu onang ajengan onang jelema cenah ngaraji jadi gedungna dipake ngaji sok hayang naon gitu bawa ke akhirat kabeh itu hayang naon bawa ke akhirat kabeh lain dibawa kana dunia tapi dibawa ke akhirat supaya kabeh kabawa ke akhirat urang mah naon sacukupna we urang mah sacukupna ak pikir-pikirnya da jelema aneh aneh jelema hayang tanah lega geus kabeuli we tanah teh sawah teh kumaha diantep we sia nya hayang meuli sawah geus kabeuli sawah kumaha diantep gelo we nya hayang imah yo geus jadi imah teh kumaha cul kadang-kadang molor di masjid kadang-kadang di luar di pos kamling imah nu meunang hayang teh ditinggalkeun nya bener deh jelema sok da dieu dipikir-pikir hayang meuli mobil yo. Geus aya mobil simpen di garasi tara dipake. Si eta mah make nu babaturanana we. Asa garelo jelema. Ongko hayang mobil geus boga mobil simpen di garasi. Dikunci we. Unggal minggu di elapan ulah dipake teh. Aya manehna mah make nu babaturanana we nyieum kadang-kadang ngarenta. Teu garelo mah jelema. Nya esok di dalalieur jelema mah sok. Hayang emas geus meuli emas kumaha simpen. Pamajikan maneh teh pan kitu. Numpuk-numpuk emas tuluy simpen. Ah maneh hayang naon deui? Jadi dipikir-pikir mah jelema teh kitu. Rariweuh. Geus boga teh geus cul. Hayang baju, wah nabung. Meuli pake sakali geus pake gantungkeun antep tepi ka bulukan. Ku beurit atuh bajuna teh. Itu pan menang stres hayang baju. Oh, maneh naon di dunia teh. Nya sararea hirup teh. Eta teh nu mangrupa naon? Nu mangrupa bana. Dunia teh loba cek Imam Ghazali melain ngan saukur nu mangrupa bana wae, lain harta wae. Dunia teh termasuk hadzun nafsi, bagian-bagian nafsu seperti hasud dunia, seperti hubbul jah dunia, seperti hubbul madah dunia, seperti nipu dunia. Gitu dunia itu teh kabeh termasuk nipu karena diri sorangan, maghrur disebutnya teh, katipu jelema teh. Itu pan cek Imam Ghazali mah alam tasma. Nah maneh teu ngadengi cek Imam Ghazali karena dawuh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man izdada ilman wa lam yazdad hudan lam yazdad minallahi illa bu'da. Itu pan sahajal manu tambah-tambah ilmuna tapi teu tambah-tambah sadarna,
tetambah-tambah deketna ka Allah, maka manehna tetambah-tambah kecuali jauh ti Allah Subhanahu wa taala. Eta teh nu tambah ilmu, siga kumaha jalma-jalma nu teu tambah-tambah ilmu. Anu sibukna nu riweuh hirupna, sibuk kitu ngajaga harga diri, ngajaga kahormatan, gitu kan, ngajaga penampilan, ngajaga pendapatan. Wah, rodet jelema di alam dunia, riweuh gitu bae. Atuh kumaha mang urang geus hatena akhirat, jig awakna mah da awakna mah paranti cacing, awakna mah dihakan cacing. Jig awakna mah da pamajikan maneh teu butuh hate maneh, pamajikan maneh butuh awak maneh. Hate maneh mah bikeun weh ka Allah jeung ka Rasul. Itu ba? Itu jelema-jelema teu butuh hate maneh, jelema-jelema butuh awak maneh. Itu bikeun awakna jeung otakna jeung beungeutna, hatena mah bikeun ka Allah jeung ka Rasulna. Itu carana. Kumaha carana yeuh? Terus diajar. Itu diajar lalaunan supaya orang bener-bener nu jadi tujuan teh Allah jeung Rasulna, nu jadi tujuan teh akhirat gitu. Bari menikmati dunia geus nikmati, dahar nikmati, syukur ka Allah, sare nikmati syukur ka Allah gitu. Pamajikan nikmati syukur ka Allah gitu. Kabeh syukur ka Gusti Allah. Tetap hati mah dibangun, kumacarana orang mencintai Allah oge mencintai Rasulna. Gitunya. Pengumuman kasadayana jamaah anu angkat ka Kota Malang nu insyaallah bade ngahadiran haul di Kota Malang. Insyaallah keberangkatan di Pondok Pesantren Ad-Dahlaniyah Pusat itu insyaallah kaping 20 genepnya. Anu can daftar buru-buru daftar, anu can daftar buru-buru daftar. Ulah rudat geus 2 poe deui karak daftar gitu pan. Riweuh jadi ti ayeuna intunya eta anu rek ka Maralang, anu moal init ka Malang karena teu damang, karena ibu ramana teu aya nu nungguan, itu didoakeun sing barokah nya, sing berkah gitu. Oge naon teh minangkana mah di bumina ngayakeun tahlil masing-masing gitu nya. Terus undangan itu Haul Akbar ke-15 nyata Maha Guru Al-Alim Al-Alama Al-Arif Billah Kiai Haji Ahmad Taha Mustawi apa ohanya apa oha bin Mama Kiai Haji Muhammad Hasan Mustawi serta haul Umi Hajjah Siti Khadijah yang ke-22. Jadi haul pangaresana apa oha hari Ahad 22 Desember 20 Jumadil Akhir. Ahad ayeuna berarti Ahad ayeuna nya di Badaraksa di Maqam Madrasah Pangaresa apa oha Jalan Soreang Cipatik RT 3 RW 14 Kampung Badaraksa. Acarana pagi pukul 7 dugi ka Rengsek. Haul pangaresa apa ohanya sami eta ge kakasih Allah jalmi saleh hadirnya, hadir sadaya, hadir supaya orang kasyafaatan ke di akhiratku anjeunana nya. Pengumumanana eta aya deui nu rek ngilu ngumumkeun. Mang Rustani cenah eta can pinuh jamaah ka Malang berangkatna ira. Berangkatna malam Jumaah tengah wengi. Mang Rustani can pinuh. Sahadin can pinuh. Ongkosna 1 juta sarua. Ongkosna 1 juta. Bade ngiring ka Mang Rustandi angkatna malam Jumaah
jam 2 wengi ya di Mahmud itu ongkosnya Rp1.000.000. Arohah pinuh Fajar pinuh sehari ini can pinuh Mangadel pinuh Mangadel cenah can pinuh tah Mangadel can pinuh ongkosna Rp1.000.000 sarua tes-tesan we tes-tesan jelema kopet mah Rp1.000.000 ge riweuh. Jadi di mana nu riweuh mayar Rp1.000.000 berarti jelas-jelas jelema kopet teh mana itu. Atuh kareta ge geus sabaraha nya? Kareta sabaraha? 450 kareta sekali ini berarti balik 800 can jajan, can hotel, can ongkos. Aing Rp1.000.000 ge make hotel aja. Cirebon, Pasuruan, Surabaya, gitu kan? Terus hotel di hotelan Rp1.000.000. Coba mobil nage cek si Jidan mah 2024. Nah, jet bus 2024 mobil nage. Gitu. JB5 cenah tuh. Rp1.000.000 aja. Aduh, aing. Ya. Ada anu karopet mah. Ngaranna teh hubbud dunya. Hubbud dunya teh gitu tah. Dihitung Rp1.000.000 ge maneh. Nah gitunya pengumuman nanya, alhamdulillah mudah-mudahan sadayana sehatnya. Sehat gitu terusna agung rezekina nya, agung milikna gitu kan. Sadayana aya dina kabarokahan dunia sinareng